Orang penting hayang seblak rasana lada pisan tapi seger. Kumaha deui lamun ditambahan kerupuk jeung sosis mantap pisan. Seblak Sunda, seblak lada, nah udang rasanya jadi selera. Dibungkus atawa dipiringan, tetep nikmat, tetep mantap. Ceker tulang jeung sayuran, nah ici jadi mewah istimewa pisan. Ici untunan deulis bahenong gemoy, tong molotov ning teu ditinggal araiman. Seblak Sunda, seblak lada, nah udang rasanya jadi selera. Dibungkus atawa dipiringan, tetep nikmat, tetep mantap. Seblak teh sajian rakyat, tapi rasana istimewa pisan. Saha anu teu resep seblak Sunda, seblak lada. Seblak Sunda, seblak lada, jajanan favorit di Sunda nu kapenjara ka mana-mana. Jadi pilihan di kemudahan sadayana. Hayang seblak rasana lada pisan tapi seger. Kumaha deui lamun ditambahan kerupuk jeung sosis mantap pisan. Seblak Sunda, seblak lada, nyahudang rasanya jadi selera. Dibungkus atawa dipiringan, tetep nikmat, tetep mantap. Ceker tulang jeung sayuran, nah ici jadina istimewa pisan. Dicium kuneng geulis bahenol gemoy, tong otot ning kuda ditinggal rai bencang. Seblak Sunda, seblak lada, nyahudang rasanya jadi selera. Dibungkus atawa dipiringan, tetep nikmat,
tetap mantap. Sebelah desa sajian rakyat, tapi rasana istimewa pisan. Saha anu teu resep, seblak Sunda, seblak Laga. Seblak Sunda, seblak Laga, jajanan favorit di Sunda nuka ponjora kemana-mana, tetap jadi pilihan di kerukunan sadayana. Bakar hayam, bakar hayam, dibakar nadi bumbuan, ulah pohon adurukan, siapkan sambal kacang, seungit nang ngahudang lapar, hayu urang sadaya yang harapan bakar hayam. Bismillah, lamun urang dek dahar yang harapan bakar hayam, dibarengan ku rasa lapar, kade depo di akhiran ku bacaan. Alhamdulillah, sambal kacang dicampuran bawang, bakar hayam lezat pisan, ngadahar naula jeung tulang yang harapan bakar hayam, ku metap baring ngacai di kecapan, tambah mabe pisan, ulah poho di kopian. Bismillahan, lan urang de dahar yang harapan bakar hayam, dibarengan ku rasa lapar, kade poho di akhiran ku bacaan. Alhamdulillah. Bakar hayam, bakar hayam, dibakar nadi bumbuan, ulah pohon ngadurkan, siapkan sambal kacang, sungit nang ahudang lapar, hayu urang sadaya yang harapan bakar hayam. Bismillahan, lamun urang dek dahar yang harapan bakar hayam, dibarengan ku rasa lapar, kade poho di akhiran ku bacaan. Bakar hayam, bakar hayam, dibakar nadi bumbuan, ulah pohon ngadurukan, siapkan sambal kacang, sengit nang ngahudang lapar, hayu urang sadaya yang harapan bakar hayam. Bismillahan, lamun urang dek dahar yang harapan bakar hayam,
Rasa na guna, bahan-bahan na gampang ditiyang, sayur-sayuran seger tambah kabe na loba. Karedok, karedok, pedok pisang segar ngaburinya ilengit tundu. Karedok, karedok, nikmat pisang di barengan jang, kurupuk Ahmad Devan. Kyo kacang, cengek bawang, direndus nepi kabubuk jadi sambel na. Terong bonteng kol jeung leunca dicampur jadi sajian nikmatna. Karedok, karedok, pedok pisang segar ngaburinya ilengit tundu. Karedok, karedok, nikmat pisang di barengan jang, kurupuk Ahmad Devan. Karedok hati jadi tenang, rasa nangunah ngajadi kabunga. Segera nyiun karedok ngajaga sehat awak jadi kuat. Karedok, karedok, pedok pisang segar ngaburinya ilengit tundu. Karedok, karedok, nikmat pisang di barengan jang, kurupuk Ahmad Devan. Karedok, kadaharan rakyat, sok mangga tuang, sok mangga ngaliung. Karedok, nikmat na karasa pisan. Lebaran Rame ketang sadaya, rangginang jadi kadaharan, ngahudang rasa suka. Rangginang, rangginang rasa naguri enak pisan, ngaliung jeung baraya, ngahijikeun rada lupa anggang. Saboboe ngariung babarengan, ngobrolkeun kahirupan. Rangginang jadi saksi kebahagiaan anu nyata. Rangginang, rangginang rasana gurih enak pisan, ngariung jeung baraya, ngahijikeun rada lupa anggang. Lebaran momen berkah, ngahudang rasa syukur. Rangginang jadi lambang babarengan anu abadi. Rangginang, rangginang rasana gurih enak pisan, ngariung jeung baraya, ngahijikeun rada lupa anggang. Rangginang tetep ngahudang kenangan, lebaran bakal datang deui, rangginang tetap jadi saksi. Hadir pisan rasana
na cobaan. Bahan santai koneng na nyeret di jin. Ku emak ngena pisah. Ayam na dipotongan, digoreng helak. Tuloy dioper, diaduk-aduk tepung. Bareng jeung santan, koneng jeung bawang. Dalam sundan ngedak gurih enak pisan. Opor ayam ngenah daging lembut, mantap nikmat, kau mau mati korupor. Opor ayam ngenah seger, dijil kau emak enak pisan. Opor ayam ngenah daging lembut, mantap nikmat, kau mau mati korupor. Opor ayam ngenah seger, dijil kau emak enak pisan. Ayam nani potongan digoreng helak. Tuloy dioper, diaduk-aduk tepung. Bareng jeung santan, koneng jeung bawang. Dalam sundan ngedak gurih enak pisan. Ulah pohon tambah ke sambel, mes seger ngahanet ke hati. Opor ayam sajian istimewa, ngahudang cita ngahudang rasa. Ayam lagi potongan, digoreng helak. Tuloy dioper, diaduk-aduk tepung. Bareng jeung santan, koneng jeung bawang. Dalam sundan ngedak gurih enak pisan. Enak pisan. Ulah pohon tambah ke sambel, mes seger ngahanet ke hati. Opor ayam sajian istimewa, ngahudang cita ngahudang rasa. Ayam nadi potongan digoreng helak. Tuloy dioper, diaduk-aduk tepung. Bareng jeung santan, koneng jeung bawang. Dalam sundan ngedak gurih enak pisan. Di gudang belik, anu asli, kopi jadi super mega suka sering. Aroma wangi, ngahudang rasa, ngejadikeun hati jadi baja. Kopi gudang gelis, kopi rasana nikmat, ngahudang semangat. Kopi gudang gelis, sama boy ngopi, hati jadi bunga. Kopi gudang gelis, kopi nu ngajadikeun hati baja. Tina Siki, kopi nu dipilih, dipilih kalayana tinu alus. Ngahudang cinta warga Sunda, kopi gelis, kopi nu ngabawa baja. Kopi gudang gelis, kopi rasana nikmat, ngahudang semangat. Kopi gudang gelis, sama boy ngopi, hati jadi bunga. Kopi gudang gelis, kopi nu ngajadikeun hati baja. Ngopi bebarengan, ngahudang silaturahmi jeung baraya. Kopi gunung gelis, kopi nu ngabawa berkah, ngajadikeun hati jadi suka bunga. Kopi gunung gelis, kopi rasana nikmat, ngahudang semangat. Kopi gunung gelis, sama boy ngopi, hati jadi bunga. Kopi gunung gelis, kopi nu ngajadikeun hati baja. Kopi gelis, kopi nu ngabawa berkah, ngajadikeun hati jadi suka bunga. Kopi gelis, kopi nu ngabawa berkah, ngajadikeun hati jadi suka. Kopi gelis, kopi nu ngabawa berkah.
Bye.